Bos, Rek naon? Aing bisa ngaleungit anu mah euy. Wah, ah, siap bisa leungit naon. Aing bisa ngaleungit anu mah euy lah. Teu sakola teh naon bisa ngaleungit gitu. Lah sia teh ngaleungit berarti kudu sakola teh kudu naon. Sakola ge hanteu sok bid'ah gitu. Goblok. Eta nyebut bid'ah. Goblok sugan ka aing. Hah? Aduh. Geuleukeun aing bisa ngaleungit ya, cicing. Sok Aing sia bakal kehed mun ngaleungit, nyama bisa ngaleungit. ngalupakeun termos. Heuh, Ngomong wae jelas. sia. Aing sia balaka kata midin. Lah modal. Oh, sia. Geuning. Ah. Bisa ngaleungit gitu aing. Hah? Aing asa sing keuling ka kieu teh kumaha? Percaya teu ka aing? Sieun euy. Sieun aing taluk. Bisa ngaleungit. Taluk, seluhur aing taluk, taluk. Aing. Ayo sia balik deui. Balik deui, balik deui. Balik deui. Bos dulu aing teu bisa balik deui, bos. Aduh, bos. Tak oge cek aing naon. Bos, aing Sia. bos. Matak bu guru teh kudu puguh elmu na kehed. Sia teu baleg teuing. Lebok sia ku sia, lebok sia. Aing di imah teu boga termos. Eh dipake ku aing termos. Sia di atuh pancai panas ku aing. Ih, aing gago aing. Ampun.